serba duit bener tuh. Ketika ngehujan-hujan di WC umum mayar. Pernah yang kejadian di udah guru jaga WC. Ajib pelit. Tuh. Kemudian yang gitu tuh. Non kan? Mayar ji. Atuh ngomongnya mayar, pan eng teu nyaho. Atuh balik wae, atuh pan eng balik lain di dia ini mah. Nya bayar heula sabaraha? 2.000, tah 5.000, buru pulangan. Oh, waduh, ngising deui aing ka jero. Oh, daripada lapor duit aing, kalau boga duit mah bebeakan manja na eta awewe. Geus balik narik, ngirim truk, ngirim pasir, pasti mau duit loba salaki aing. Ngadadak manja ka salaki. Di teh ono ida. Cek salakina siang ngomong jadi gitu. Naon sate ono ida? Sono kacida. Sono kacida mani ono ida. Dituyun salakina manja deui. Ieu entan teu entit. Salakina makin pusli bahasa planet mana? Ai siang ngegel naon sate entan teu entit. Ieu bujal atel saeutik. Atel bujal bebe hayang digaruk. Salaki gak belum duit mah usaha maju ngopi gede bawal-bawal kasalakina ngopi atuh ngopi giliran salaki teu boga duit bangkrut masya Allah salakina ngagero nyai bagiankan kopi tolong tidak pun ngajinjing termos gelas endok tamrukeun hareupeun salakina ulang manja hirup teh cieun geus sia tah termos tah gelas tah gula tah salakina kopina mana kerok beung sia astagfirullah rek modal tungtuna mamanehna ge tunuh keneh sare di Paimaran udang-udang jam 11 beurang atuh maehna ge teh salat subuh dawuh nu ngahudang tembalan belah ditu mangga kepada wargi sadayana sagedap deui subuh gugah mangga palikulon wetan kaler kidul gerak carai ari gusti carai marek sarare deui ge bae aki-akina pikun atuh batur geus udang di titah sare deui nya sarare deui tungtuna mah subuh di masjid opatan aki-aki kokol bedung pasaran eta 4 sekawan santri maju insyaallah amin ya Allah ya Rabbal guys teruskan karena sejarah dari pohon yang mengkolna jauh teh Sayyidina Hasan wafat can aya perayaan muludan seperti kieu nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi Allah mayarham 150 Hijriah wafat Imam Malik 179 Hijriah wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah can aya perayaan muludan besar-besaran iraha mulai aya perayaan muludan di sejarah tahun 488 Hijriah keluarlah fatwa dari seorang petinggi Katolik bernama Paus Urbanus II. Jadi Paus Urbanus ngaluarkeun fatwa kieu, sing saha orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminanana masuk surga. Ngabring tentara Inggris dararatang ke Palestina, ngabantaian umat Islam merebut Baitul Muqaddas dari tangan umat Islam. Cirina eta tentara Inggris datang ke Palestina mararake kongkorong salib, makana eta disebut perang salib pertama. Ieu disebut perang salib kahiji gara-gara fatwa Paus Urbanus II sing orang Kristen ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina jaminanna masuk surga. Ngabring tentara Inggris dararatang ngabantaian umat Islam. Catatan sejarah sebagian mengatakan bahwa perang salib pertama umat Islam mau dibantai di Palestina sebanyak 70.000 umat Islam. Ribuan Pak umat Islam dibantai di Palestina. Anu saralamet umat Islam ngungsi kalalabur dasieun dibantai. Aya nu lompat ke Mesir, aya nu lompat ke Yaman, aya nu lompat ke Persia nyalametkeun diri Iran, aya nu lompat ke Irak, aya nu lompat ke Damsyik. Baheula Damsyik ayeuna Syria nyalametkeun diri.
Setahun, 2 tahun, 3 tahun lemah Islam, tidak ada kebangkitan sama sekali, trauma dan dibanteng di Palestina. Baitul Muqaddas, Masjidil Aqsa, Yerusalem, Palestina dikuasai ku salib Inggris. Ningali Islam lemah, Aqsa dikuasai ku Inggris, muncullah keprihatinan dari seorang ulama ahli Allah, ulama ahli sufi anu lahir di Kupah. Ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Saha eta ulama? Namina Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Eta sanadna. Imam Sirri bangkit dengan pikiran yang brilian, yang jenius. Cek Imam Sirri, lamun Paus Urbanus bisa ngebangkitkan semangat Nasrani ngarebut Baitul Muqaddas melalui fatwanya, cek Imam Sirri, aing bisa ngaluarkeun fatwa bikin ngebangkitkan Islam. Naon fatwana Imam Sirri? Muludan. Kumaha cek Imam Sirri? Man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad utiya rawdatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Sing sajalema nu rek ngayakeun macakeun sejarah Maulid Nabi, sejarah perjuangan Nabi, maka eta jelema bakal meunang taman-taman surgana Allah. Muridna naros, ya Syekh, naon argumentasina? Jelema ngayakeun muludan meunang taman surga. Dijawab ku Imam Sirri, argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Tepate-pate umat Islam ngayakeun muludan angin nancep dina hatena umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Kan cek Imam Sirri, Islam geus mulai bangkit ya ku fatwa ngayakeun muludan tujuan anak, tapi eusina muludan rek ngabangkikeun jihad Islam supaya merebut Baitul Muqaddas. Eta tujuan pertama muludan harita, hayang ngarebut Baitul Muqaddas. Imam Sirri mikir deui, lamun ribuan ya Islam datang hadir, nyuguhanana di mana? Mentong biaya. Harita Imam Sirri hese neangan biaya. Siapa biaya can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana teh salakina. Ya kumaha ieu atuh ngomong mah lah. Mulai mikirkeun duit. Jang biaya. Ya Allah, cek Imam Sirri di mana ya biaya? Nah, ya butuhna biaya teh mantak Rasul miwarang kasbul halali wajibun. Neangan duit nu halal teh wajib. Jang ibadah, jang syiarna agama Allah. Laras. Atupan ieu ge terlepas tina duit, bener teh? Ad-dunya bid duit. Wa ma bid duit sakit. Ad-dunya bid duit gesit. Ad-dunya bil fulus. Bil fulus mantus, atur ya bil fulus lulus. Nah, Indonesia mah kumaha pun fulus. Korupsi, koruptor di Cina digantung nepi ka paeh. Di Indonesia nu korupsi digantung sidangna. Nepi ka teu putus-putus nepi ka ieu. Koruptor di Saudi dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia dipotong masa tahananana. Lu kuduna 5 tahun sebulan lulus. Lulus. Kudu nama aing teh ceramah di ditu di DPR kudu nama. Ngan nu ngondang. Nanti di mana yang diondang ceramah gitu di DPR atau mau diongkos ada yang diboronggon balik. Kan yang di dieu. Demuk jelas di dieu mah. Makibegna beda. Astagfirullah. Sing berkah deui Indonesia ya amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Tah wajar urang ge manusia biasa hirup butuh doa. Duit. Ini surah awewe makan duit. Butuh duit. Atuh heuh doa butuh duit pun. Pangguan anak butuh laras teh bener tak? Atuh
kuring jauh-jauh di Cikampek ka dieu daripada di imah aing loba mikir-mikir loba ulang-ulang hutang sok tahu keluarga tangi nyaho di mana aing loba hutang ya amit mending edit ka dieu sugan di dieu mah menang amal amplop awewe kana duit wae urusanan aja teh aing balik ceramah teh dieu mawa doa ting salakina saha eta aduh normal teh munafik urang butuh duit nu gratis eueuh ayeuna mah bener teh Bu serba duit bener teh tapi ka ngaheujeun-heujeun di WC umum mayar pernah aing kejadian di udah guru jaga WC haji pelit tuh mun aing dikitukeun non Kang mayar ji atuh ngomongnya mayar pan aing teu nyaho atuh balik wae atuh pan aing balik lain di dia aing mah nya bayar heula sabaraha 2.000 tah 5.000 buru pulangan oh waduh ngising deui aing ka jero oh daripada lapor duit aing asup deui aing ngadon ngahuleung 2 jam kan wae eta 1.000 ieu teh aing mayar teh munafik ibu rumah tangga salah kita bawa duit mah dah ieu kulit bener teh Bu salaki nganggur ngadenge harga naralek pan bibir pamajikan mari lunaek salaki hayang ngopi ge di bes ya kuda noje salaki teh boga duit giliran salaki boga duit mah wah bebeakan manja na eta awewe geus balik narik ngirim truk ngirim pasir pasti mau duit loba salaki aing ngodadak manja ka salaki di teh ono ida cek salakina siang ngomong jadi gitu naon sate ono ida sono kacida mani ono ida dituyun salakina manja deui ieu entan entit salakina makin pusli bahasa planet mana Aisyah ngegel naon satentan entit ieu bujal atel saeutik atel bujal bebe hayang digaro salaki gableng duit mah usaha maju ngopi gede bawal-bawal ka salakina ngopi atuh ngopi giliran salaki teh bukan duit bangkrut masya Allah salakina ngagero nyai panjenengan kopi tojo di dapur ngajingjing termos gelas sendok tangrukeun hareupeun salakina ulah manja hirup teh cieun geus sia tah termos tah gelas tah gula tah salakina kopina mana kerok beung sia astagfirullah rek modaran aya awewe kitu ka salaki itu pamajikan sia eta teh kan ya Allah ya Rabbana butuh doa duit Imam Siri Asiti kakuping patuana nyampe ka hiji raja di Irak nya tadi Irbil baheula Irbil kota ketiga terbesar setelah Baghdad Basrah Irbil eta Irbil aya raja beungar ngaranna Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin dipanggil Imam Siri bener ieu patu anjeun leres maksudna tujuanna naon hayang ngabangkitkeun semangat Islam supaya mampu ngarebut Baitul Muqaddas dengan cara apa? Dengan cara bacakan sejarah perjuangan Nabi, Maulid Nabi supaya bangkit kembali jihad Islam pikeun ngarebut Baitul Muqaddas. Cek eta raja cocok si cocok raja ieu nanti mana? Maksudnya jangan ribuan nu hadir teh pasti kirang pada dibere sangu, dibere dahar atuh cai-cai kue-kue mah kudu aya. Cek eta raja we enggak masalah, kecil. Kaulah nu tanggung jawab, ondang kabeh umat Islam. Ribuan umat Islam datang hadir ke Irbil. Tetanggung sakali gebragan meludan eta raja Irbil mencit ontana 500 unta, mencit kambing 15.000 kambing, sapi 10.000 sapi. Tetanggung batur meludan seperti itu, urang boro-boro ontana ge eueuh di urang. Urang boga hayam hiji digebahkeun, sieun kapanggih ku panitia. Da panitia careuh kabeh. Kadang-kadang jelema nempo panitia mau proposal muludan izinkan kepulugun pantau kadang-kadang nitah ke anak tutupkan pantau tutupkan cek budak kunaon sih itu panitia muludan
pasti menang duit. Cicing sadari lamun nyangkeun mah beja kencan balik. Anak menjadi santan. Panitia datang di mana? Di simpenan. Di bag-bagan datang panitia. Assalamualaikum ya, mana ayah? Ya budak leutik jujur teu bisa bohong. Wah, budak beri ngajabat. Jak mage can balik. Panitia reuah cek emak. Ira ajang bieu. Berarti maya aya di jero. Dibuka pantona ku anakna, maya panitia teh aku ablah. Ih budak hebat jujur. Hari ini nak nyumput ke kolong meja, bujurna nongeng ka luhur cik panitia. Oh, kamu tahu. Udang tidak penyumputan beri ngodok utang. Nah, nyumbang ayo muludan. Itu nyumbang bisa dicirian ayo ke masyarakat di dia. Tulis. Umumkan Jumaah 5.000. Astagfirullah. 5.000-an diumumkan Jumaah cekek logor gitu. Tinggal batur, ninggalikeun kadeudeung ka cinta ka Nabi seperti itu. Masya Allah. Sakumalobana pengorbanan urang, maaf moal bisa ngunggulan pengorbanan Nabi, ninggalikeun ka cinta Nabi ka urang. Sabab moal putus cinta Nabi ka umat. Ketika malaikatna Allah masihkeun kuncina surga, gerbang surga, pansau Nabi al-karamatu wal mafatihu hina idin biyadi. Kamuliaan jeung kunci surga, gerbang surga aya dina leungeun kaula cek Nabi. Kan ku malaikat tadi orang dibuka, mangga ya Rasulullah, geura buka eta gerbang surga. Kumaha cek Nabi? Keheula. Kaula moal wakam muka pantos surga. Sehingga kaula hate tenang. Tenangna kunaon? Lamun kaula geus ningali umat kaula kabeh salamet. Sabab kaula moal tenang lamun aya umat kaula anu masih kana neraka. Aduh, ku Rasul ditungguan. Kaulah tenang hati lamun umat kaulah kabeh salamat. Cinta teu putus. Di pintu surga masih nunggu umatna. Atuh wajar lah satahun sakali diagungkeun muludanana. Sabab nu diperingati ku urang adalah orang yang paling besar jasanya ke umat Islam, yaitu Nabi Muhammad. Karena Nabi nusanya semata boga syafaah, anu ukur hiji. Nu dibere hak ku Allah pikeun nulungan umat. Nyata Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Makanya saur Kangjeng Nabi, syafaati yaumal qiyamati haqqun. Faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaat kaula di poe kiamah eta teh hak jang umat kaula. Sing sajelma nu teu percaya, maka moal meunang syafaat. Sing percaya bakal aya pertolongan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beres tadi ilbil muludan, Islam mulai bangkit, gerak pikeun ngarebut Baitul Muqaddas, nyambung ka Damsyik, Syria, kabita ngayakeun muludan jangan bangkitkeun semangat Islam. Saha panitiana di Damsyik? Salah seorang ulama besar termasuk panglima perang Islam bernama Syekh Nuruddin Zanki menjadi panitia perayaan Maulid. Beres dirinya ke Mesir, di Mesir tetanggung terakhir 7 hari 7 malam muludan di Mesir. Saha panitiana? Salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi. Saya darah Kurdi, panglima Islam bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Jadi Salahuddin Al-Ayyubi keturunan darah Kurdi. Jadi panitia perayaan Maulid di Mesir selama 7 hari 7 malam. Dengan cara apa? Setiap malam membacakan burdah, membacakan sholawat. Sehingga muncullah di akhir acara salah seorang ulama ahli sejarah, ahli burdah, ahli tarikh, ahli syair, ahli sholawat bernama Syekh Ja'far Al-Barjanji. Tapi kan nyampe ke Indonesia ciptaan anak karangan anak. Aya di urang aya abtadi'ul imla bismillatil aliyah. Aya kita muncul baheula milu ngabangkitkeun jihad Islam pikeun ngarebut Baitul Muqaddas. Makanya teh urang teh baheula berjanji di urang ramena. Leres teh? Rasan teh zaman urang laleutik baheula, kuringkeun leutik ke baheula.
Kerjaan air listrik can aya baheula mah musala gereot dina bilik baheula mah panggung hadapna kulah baheula mah bilikna geus darklok da sok dipake paseret-seret ai salat tapi malam Jumaah rame haneuteun masjid reot oge baheula mah lantena ge talupuh eueuh keramik marmer eueuh talupuh awi nu dibelahan kita teas sujud depan tarang ke kana awi pernah salat maghrib harita imam lilak sujudna suara ose-osean da kumis nyelap nah lupuh dari asup logor pas diangkat nganyit nu ngahitna masa lembar panu kadudut banget yang sujud luas lila-lila teuing sujud ustad begitu cengkak ke ose-osean ka imam dihareup ngabengeh-bengeh kalupuh da teas nah itu tega ka guru kitu nyerungkuy engkos beuri ti tukang ngabantuan ngabelengehkeun karena kowe bisa keluar lepas bungah nan ustad teh bari udang salamat Allahu Akbar nuhun ya nganuhunkeun atuh aing da ka guru ngajawab bari sujud sami-sami salat bisa musyawarah aing aduh lewat kumis can bilik dindingna dekok udah paseret-seret ai salat baheula mah budak teh balader baheula tapi da baderna terkendali baheula pernah aki-aki deket bilik nu dekok terus kaseret wae teu katahan ku bilik robas ku jepur atuh bubar nu salat nulungan aki-aki heula ti leuleuh kejemna aing baheula memakan korban salat baheula tapi malam Jumaah haneuteun kudu marhaba aya speaker asep aya sok sanajan dicaangan ku patromat baheula mah nya lentera aya speaker toa leutik digantungkeun tangkal jambu dan geus gepeng setrumna tina naon aki setrum teh cas mikna kele nu pieu baheula mah speaker salon buleud geuning dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet mereka baseuh lawon atau berbagai macam dejigong terkumpul tapi haneuteun malam Jumaah subhanallah mahlul qiyam malam Jumaah rame musala reon sederhana ge ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika haneuteun malam Jumaah nah ari ayeuna masjid pagede-gede musola pamewah-mewah masjid pakeren-keren malam Jumaah susah neangan peserta marhaba bener tuh paling aki we tilu-tiluan aki-aki wis bongkok daripada sepi teriuk kuek-kuek ya nabi salam malaikatnya rasul salam CS mah belah katuhu eta geus ngamai kana tembok kerek nu hiji bikin kokalna buatu wae ya nabi salam keseru imah reot dina panggung bilik malam Jumaah ti maghrib tapi ka isya haneuteun lamun ngaliwat bari poe kiri jalan da can aya listrik sabab eta malam Jumaah loba nu tawasulan loba nu areling ka Allah imah beladi itu bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imah beladi itu yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim imah beladi itu Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihi al-qur'an wa tanfarij minal qurab imah beladi itu la ilaha illallah imah sederhana tina bilik panggung tapi berkah loba nu eling ayeuna imah pakeren-keren ulah unggal peuting malam Jumaah we ti maghrib nepi ka isya geus hese ngadenge yasin ayeuna bener teh geus leungit teh kaberkahan malaikat rahmat teu dararata sok kasil muludan ondang deui malaikat rahmat ti imah supaya berkah dengan cara apa banyak tadarus Quran banyak zikir banyak membaca salawat beres tina sejarah ieu perayaan digebiarkeun maka singa-singa padang pasir kumpul menunjuk siapa yang pantas menjadi panglima perang maka Salahuddin Al-Ayyubi terpilih
menjadi panglima perang Islam. Di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi, ribuan pasukan Islam berangkat menuju Palestina dan mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Maka dalam karangan buku Muhammad Penyampai Risalah Sejati yang dikarang oleh Abu Hamka Allah Mayarham menceritakan pecahnya perang dunia pertama. Inggris datang ke Mesir, ngajajah Mesir, nu didatangan ku tentara Inggris lain istana kerajaan Mesir, tapi pemakaman. Rek naon eta tentara Inggris ngagalian makam nu aya di Mesir, neangan makomna Salahuddin Al-Ayyubi, sabab Inggris dendam ka Salahuddin. Mendaratnya Van der Plas di Indonesia, mendaratnya Van der Houtman di Indonesia, mendaratnya Inggris, Portugis, Belanda, Jepang di Indonesia. Secara tidak langsung kata Abu Hamka, itulah melanjutkan perang salib yang tertunda. Sebab mereka pernah kalah di perang salib kedua di Palestina, dipimpin oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Makanya Salahuddin Al-Ayyubi hiji-hijina turunan darah Kurdi anu paling dibenci ku Inggris nepi ka ayeuna. Jadi tokoh darah Kurdi nu terkenal di dunia ayat 3. Hiji, Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Imam Ghazali turunan darah Kurdi. Yang kedua, Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah, salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar. Nu katilu, Salahuddin Al-Ayyubi. Dari ketiga tokoh darah Kurdi ini cuma satu yang dibenci Inggris sampai sekarang, yaitu Salahuddin Al-Ayyubi, sebab mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Kita sejarahnya. Tapi tetap bid'ah asep ya perayaan eueuh ti nabina leres, tapi kategorina ieu perayaan doang kieu seperti kieu adalah bid'ah mahmudah. Naon bid'ah mahmudah? Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang tidak ada dari Nabi, tidak ada dari Nabi, tidak ada dari Rasul, tapi tidak bertentangan dengan Quran dan hadis, itu disebut bid'ah terpuji. Perayaan anak can ayat Nabi tapi eusina tidak bertentangan dengan Quran dan hadis. Sabab ieu eusi perayaan keur ningalikeun iman urang ka Nabi, keur ngabuktikeun ngagungkeun Nabi, nulungan syiar agama Nabi. Naon nu ditulungan ku muludan syiarna tolab ilmu. Lamun biasa di dia rutinan minggonan paling loba 50 60, ku muludan bisa ribuan anu datang eta ngaji. Wattaba'un nurul lati unzila ma'ah, jeung eusina muludan teh naon? Nurut perintah Allah. Naon diturut? Ngahiji umat Islam di jalan Allah, jangan berpecah belah. Kuring yakin waktu pilkada pilpres anu halal di dieu beda-beda pilihanana, tapi dengan muludan mampu disingkirkeun perbedaan kitu nu dibawa ka dieu ukhuwah Islamiyah eta hiji nu dibawa. Alhamdulillah ta eta eusina muludan teh dina surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Wallahu a'lam bimuradi. Maka cenah jalma nu iman ka Rasulullah, jalma nu ngagungkeun Rasulullah, jalma anu nulungan syiarna agama Rasulullah, jalma anu nurut kana perintah Allah, itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Alhamdulillah. Ya intina mah muludan mah cangkang wungkul da geusina mah ngaji-ngaji keneh kitu. Kan kedah ngaji da bulan mulud disebut muludan, ngaji bulan Rajab disebut Rajaban. Eusina mah ngaji-ngaji keneh. Ngan kedah beda tempat beda ngaran. Tapi eusi tetep ngaji siga bulu. Di mana we nempel tetep bulu, ngan beda tempat beda ngaran. Ngan eusina mah tetep bulu. Nempel nasirah rambut warna jenis nama bulu, nempel na luhur mata alis beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu. Nempel na bibir kumis beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu. Nempel na gado jenggot beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu. Nempel na kele bulu dina dada, dina beuteung, dina pingping, dina bitis tetap bulu. Kan beda tempat beda kan acara anu kaliwat PR nah keduri wahanya di dieu lumayan ibu balik boga pagawean ngobrol jeung salaki kan tadi kade geus asep ceramah kadenge anu diliwatnya heueuh urang teangan ieu selamat mencoba.
Jadi eusi nama tetap ngaji bulu asih. Itu karena bulu siapa? Eusi nama tetap ngaji. Itu perayaan bid'ah tapi mahmudah. Pan bid'ah ge meureunan aya bid'ah wajib. Ongko bid'ah tapi wajib diayakeunana. Naon? Ngitabkeun Al-Qur'an. Pan di zaman Nabi can aya berbentuk kitab mushaf can. Di zaman Nabi ya masih kan ada di dada-dada para sahabat. Masih ada di hati di dada Kangjeng Nabi eta Quran masih dina tulisan berceceran di pelepah-pelepah kurma dikumpulkan di hiji sahabat. Pan dikitabkeunana Quran dibukukeunana di masa Umar bin Khattab. Ideuna Umar bin Khattab hayang ngabukukeun Al-Qur'an, nyitabkeun Al-Qur'an. Teu kaburu di Umar bin Khattab dilanjutkeun ku Utsman bin Affan. Karak beres nepi ka digali asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkeun ieu ayat. Ieu suratna diturunkeun di mana? Mekah apa Madinah? Oh ieu mah Mekah, Makkiyah. Sebab turunna digali ku para sahabat yang mengikuti Rasulullah dulu. Gitu. Kabentuk we kitab Al-Qur'anul Karim. Jadi mushaf eta. Makanya disebutna anu geus aya-aya di imah, aya di masjid, eta disebutna mushaf Utsmani. Digali tajwidna makhraj nanti ahli-ahli tajwid para sahabat Rasulullah. Dan Rasulullah mah geus ahli tajwidna. Dan geus gudangna Rasulullah. Gudangna ilmu. Aya patah, aya kasroh, aya dhammah, aya PS, aya JR, aya siddah. Pan gundul peneh di zaman Rasulullah mah eta cerdasna Rasulullah eta. Can dipatahan tadi kasrohan tapi jelas bacaan Rasul gitu. Entah ulah ngahap Rasulullah teu bisa maca lain. Tapi galianan urang eta sadayana justru ahlina ya di Rasulullah. Ana Madinatul ilmi. Cek Rasul kaula budangna ilmu. Loba nu salah ngartikeun Rasul gitu bisa maca. Astagfirullah. Atuh moal kasipatan ku patona meureun. Pintar Rasulullah, cerdas, budangna ilmu Rasulullah. Leres? Maka kadina kabaca aya fatah, aya kasroh, aya PS, baheula mah gundul keneh. Tak untung aku sedina Utsman diresmikeun digali deui. Jadilah mushaf Utsmani anu ayeuna aya di imah, tak kitab Quran eta. Bid'ah can aya ti Nabi, tapi wajib eta mah hukumna. Sabab mun teu dikitabkeun acak-acakan urang teh nyaho surat pertama, surat terakhir. Kunaon ieu make ngaranan surah Al-Baqarah, lamun dihartikeun kita surat sapi awewena. Naon hubunganna ieu Al-Qur'an ngaranna surat sapi? Surat gajah segala rupa alpil digali jadi ngerti. Alhamdulillah. Bahkan Saur Syekh Jalaluddin Asyuti merayakan Maulid Nabi memang teu aya ti Nabi tapi termasuk hasanah. Hiya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fihi min ta'dimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari fi maulidihi syarif. Merayakan Maulid Nabi adalah tidak ada dari Nabi, cuma bagus. Pikeun jelema anu ngalaksanakeun bakal menang ganjaran sabab eta jelema anu ngayakeun merudan didorong ku rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Saha Syekh Jalaluddin Asyuti teh kategori ulama keajaiban dunia. Naon keajaiban Syekh Jalaluddin Asyuti? Usia 72 tahun, 72 tahun katalar Quran, katalar hadis lebih dari 500.000 hadis. Setengah juta hadis apal. Ngarang kitabna Syekh Jalaluddin lebih dari 700 jilid kitab karya ilmiah Syekh Jalaluddin. Termasuk nu masyhur nepi ka seluruh dunia, bahkan di Indonesia mayoritas di pesantren digali di logat adalah tafsir Jalalain. Terojol jelema anyar ngaharamkeun muludan, sok aya nanya, ari ilmu sia geus saluhureun Syekh Jalaluddin. Geus ngarang kitab naon maneh? Ulah ngaharamkeun cicing bae teu beuki mah bisi kawalan ti para ulama-ulama ahli ilmu. Leres teh? Supaya tetap urang jaga silaturahmi. Sabab ieu nu minggawa teh ulama-ulama besar. Ahli ibadah, ahli ilmu. Alhamdulillah, babak kahiji sejarah. Mudah-mudahan muatan iman akidah urang. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Makna memperingati nu katilu naon Asep? Aya nu boga ingetan. Saha nu boga ingetan? Para panitia, PTB, KNVI, kabeh ieu panitia nu ngayakeun tandana ieu panitia masih keneh boga ingetan. Ingat kana naon? Ingat kana jasa-jasa Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf Pak Bu, jasa Nabi besar ka urang terutama ke di akhirat syafaatna eta.
Naon sababna? Lamun ngarep-ngarep urang mulia di hadapan Allah diukur make salat urang, ibadah urang, tahu diri urangna. Kualitas ibadah urang can aya naonna. Si Asep Mubarok ek ngukur kamuliaanna ku salatna, masyaallah isin. Kualitas salat si Asep Mubarok jauh can aya naonna. Boro-boro salat si Asep Mubarok nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa. Teuing urang dieu mah. Sarua. Salatna kumaha urang dieu? Geus khusyuk. Oh, berarti teu dieu ngeutina. Aing ge nurutan urang dieu bae. Ibu-ibu komo, sholat isya ibu-ibu lain karena adzan isya, ibu-ibu mah lain karena iklan. Oh, sok tuh heueuh cenah jujurnya. Ku anak nangis deelingan mah adzan isya lila, isya mah tenang. Si samudra keur ramena. Ke ari iklan tuh, sholat isya teh ari dar iklan karak indit ka kamar sholat. Anakna ngomandoan hareupeun TV. Ma iklan age lila. Tenang asa di bejaan. Salat menit tumaninah kata Isya. Allah. Geus meunang 3 rakaat anakna ngagoak deui hareupeun TV. Ma mulai. Allahu akbar sami Allahu liman Allah. Buat celeng kata kieu. Budak katilihan dina kursi. Remote direbut ngalungan anakna takolkeun hulu budak. Tak budak yang dipindahin kasih upin. Beri adat-adatan pindah-pindah. Oh, sia anca euy. Salat hancur wiridan lapur hulu budak genjur. Pagawean saha? Indungna. Lalaki ge sarua, hayo sia. Boro-boro nyampe khusyuk tuh manina ge teu bisa. Komo salat berjamaah di masjid. Depan lain karena tempat sujud lain secara keur takbir pas nuheuh hayang kadeuleuh khusyuk meni peureum-peureum eta takbir Allah. Akbar. Brai panon bentak lain karena tempat sujud maca samping batur nu dihareup. Mahal wal kabur. Atlas ge alus tapi da bejana mahal deui. Wadimor sana. Cek malaikat balanya di mana goblok. Aisyah sholat ngitung harga samping. Aduh panon. Apa? Pantak kecil boga anak lalaki sok sholat ka masjid rapihkeun bajuna ulah aya merek gambar di tukangna. Dari berjamaah malin mikirkan diri sorangan, pikirkan batur sakirungin urang supaya kajaga katumaninahanana. Itu bisa masing-masing berjamaah mah. Mantak baju sholat yang berjamaah kudu polos. Kaos iklan hadiah dipakai sholat berjamaah. Kacang garuda mendingan jeblak di tukang. Ini kacangku. Ngarendeng juga pakai kaos kapal api. Jelas lebih enak. Sholat lebih tukang maca kaos diharap ini kacangku jelas lebih enak. Nu sholat jadi mikir iya kacang nu mana. Mata kaganggu. Jujur boro-boro nanti khusyuk tumaninah ge can bisa. Panon kaganggu, irung kaganggu. Mantak imah nu deukeut masjid wayahna waktuna sholat ulah ngagorengan peda. Dengekeun mumun tapi bisi nu sholat di masjid ke lapar, candahar haseup japuh nu sholat lapar lohor tek jemput deui cocok sambal doang bahwa da beres sholat aing balanya Allahu Akbar tina irung ngaco maca putih jengkol eta lo asin cek aduh irung kaganggu ceuli kaganggu bisa preman karak insaf balik muludan salat lohor maaf nu deukeut masjid imah pareuman musik waktu salat ceuli nu salat can istiqomah bisi preman sadar salat deukeut masjid tanu salat sepenting harus wah lain
dagang kok mau bikin dangdut mah bahaya. Tapi karuku ngebor cek mah ikat dibor ku aing siang teh cuy mata kehargaan jelema nu keur salat di masjid pareuman keperieun salaki sia ke masjid atuh di masjid tong diganggu bener teh can bisa tuh manina can liang hanap rasan aya di dieu yeuh nu keur salat nahan hitut aya yeuh nyaah dibatalkeun sarakaat nah itu awak kagerebeg geuning asepnya kok aing ngalaman budak muara sholat isya hari imam aki-aki lambat kayak begitu dibatalkan nyaah sarokaat teh dibatalkan geus nyedak kana gerbang kita makmum jadi amek-amekan lah itu goblok imam lambat teh aing teh kuat teh itu atuh imam teh nyaho sia rek itu goblok hari imam mah tenang tah yang gitu tuh kada ruku menyensor sini ngabeledak ditahan bari ruku sujud nongeng nilap sini ngabeledak begitu tahiyat yang ngijir gerebek deui nahan geus empot-empotan empotnyaan ngedek kana gerbang dar imam dihareup assalam joker nembak Aisyah jadi ngarobah Aisyah tadi awal ikut takbir diakhiri ku salam diakhiri ku gitu atuh salam we heula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh loncat kana bedug jeger tembak teh siapa pernah ngalaman jalan beda kecil nah itu keur salat eta gangguan setan ampun make ngarojopan liang tai yang keur husu-husu geus atuh pan ditahan aya teh kuat dibatalkeun nyaah aing sarokaat deui tutun awak digerebegan teh parah siga nu kasatrum teh geuning kantos ngalaman mun sering aing mah sering mantar hayang udag kemuliaan di hadapan Allah ku kriteria salat urang maaf kualitas salat urang can aya nanaonan paling Pak Haji, Bu Haji, nu umroh, nu hajian, nu pernah ngalaman meureunan salat di Mekah nepi ka mewe. Entong nu sering, anu kakarak nu sering ge ceurik wae. Neuteub Ka'bah. Masya Allah, karasa nikmatna didinya mah salat. Jabatan, harta geus poho, nu ingetna dosa. Kabarikeun umroh meneh corona kuring jamaah. Kanu kakarak milu meureunan kakarak ieu hareupeun haram janyakeun memeh maghrib di aki-aki mewek hayu digireun jamaah disangka wiridan mewek non bah loba dosa geus aya sarua loba yang haji naon Masjid Haram namana ieu hareupeun di cangka hotel ieu masjid bikin ngagoak hanya kali bejaan ganengkeun ribu asup ke jero bisa neuteub Ka'bah ka bagian di jero masjid salat maghrib leumpang neuteub Ka'bah urun ceurik biasa nampona TV na foto eta hareupeun kunaon bah pingsan gawat aing ngagandong kasep bageuleuh maksudnya nanging kaki-kaki meureunan video klip baheulana muter deui keur ngorana badeur sok nyawer organ meureun cicing PTB cicing namanya nyawer aing we namanya
Subhanallah, video klipna neumrak kadeuleu diputar ku malaikat dosana nu baheula keur lalajo layar tancap keur ngorana baheula mah film layar tancap kemudian balik nonton film leungeunna butarasi heuh nongtonna deket warung di warung aya atuh kadinya ulah ngeres pikiran teh jadi makanya rek nyombongkeun naon di Makkah ketika neuteup Ka'bah maaf di dia orang sombong luhur ilmu di papatan kusahanapeun sok karada karima maaf sadar masing-masing punya kekurangan lah sia budak kamari sore nyaho naon pun tembah sok sanajan bijil ti sahanapeun bener mah tarima nepi ka Mekah bageun loba nu leuwih luhur ilmu tibatan urang harta rek disombongkeun nepi ka Mekah eueuh nanaonan keur di lemur eta ku sombong-sombong teuing karak bawa mobil hiji mung nanya ka tatangga ngeliwat mun ditutupan kacana kabeh berat tatangga ge nyahun eta mobil teh 5 tahuneun dek kadenge keur mengkol eta oream mending ngajerit meni kiridit cenah teh tong sombong sia teh di Mekah mah mobil mewah jadi taksi hargaan ulang hayang naik Camry ge 2 real naik Alfa 2 real jadi taksi hargaan naon deh disombongkeun maaf jabatan maaf terus tapi maka Mekah naonan jabatan urang ketika tawaf sataranjang Pak bintang teu dibawa mantak keur baru ka jabatan teh belaan Islam ameh nyaksian di poe kiamah eta jabatan dipake ibadah ya Allah nepi ka Mekah mah eueuh runtuh 2 helai kain putih ihram atas bawah geus kal mayit seperti mayit naon deui disombongkeun kaset yang disombongkeun maaf di dia asapan kasetna mung gaul jeung babaturan maaf jang ka Mekah sia goreng nempon leuwih kaset di ditu mah balata kayak keur umroh kamari teu pede leumpang hotel ka masjid hareupeun Saudi jangkung aing penek belah dia Libanon bodas aing geuneuh belah dia Mesir mancung aing pesek mundur aing ka tukang sorangan sok nu kasep sia teu hareula sorangan aing beri tungkul syukuran we ya Allah nuhun abdi tiasa ka dieu ge nuhun Gusti nikmat geus disyukuri diubaran hate burudul ti tukang jamaah Afrika negro ngahiji aing di dinya jadi meunang aing di dinya mah geus aing meunang geulis aing disombongkeun neng sorry neng sombong jadi jelema geulis geus tepi ka Mekah jadi goreng loba leuwih cantik Libanon komo jangkung bodas lamun Libanon nginum rasan cai kadeuleu nyurulukna bening atuh aing keur leumpang teu eureun bujur diciwitan ku pamajikan mata naon sih nyewit wae molotot wae mata atuh aing peureum nu geulis katabrak apa korela ku pamajikan tabrak tuh bujur ontak astagfirullah cemburu pamajikan teh cemburu tandana cinta ya iyalah rek teh cinta kumaha aing storna gede wae da awewe mah kumaha du tah eta mah bener ya subhanallah leungit kasombongan eueuh nanaonan loba haji salat careurik neteup Ka'bah dimimitian ku azan terus qomat dari imam kana hatem ngagebrek ceurik inget loba dosa makana sing nararasi di panitia kabeh si bisa ngerasakeun nikmatna sujud hareupeun Ka'bah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi Nabi Muhammad teh jalmi nu gede jasana urang ngukur kamuliaan ku salat urang jauh keneh ari kunaon deui atuh urang diukur kamuliaan di hadapan Allah maaf ku puasa Ramadan urang sugan asep maaf kualitas puasa Ramadan urang boro-boro nincak kana khusus nincak kualitas khusus ge can bisa puasa urang mah karena puasa umum non puasa umum mampu nahan lapar haus hungkul panon bibir ceuli teu milu puasa mungkin gara-gara haji umroh maaf
kualitas haji umroh urang Pak Haji Bu Haji balik teh Mekah karak menang sorban karak menang kopiah bodas sombong leungit ke di Mekah nah ai balik teh Mekah jadi jelema sombong deui ke di Mekah berehan nah ai balik teh Mekah jadi jelema pelit deui awas can aya naonna sok sanajan kitu lain suudzon ka Allah lain urang tetap husnudzon ka Allah kakurangan ibadah-ibadah urang sing dihampura ku Allah anu benerna atuh sing jadi amal soleh sampeureun urang deui kiamat amin ya Allah ya rabbal jadi naon atuh ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah lamun lain gara-gara salat puasa jeung haji umroh nu ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat nu sejen cuma satu jawabannya naon gara-gara ayat cintana Kangjeng Nabi Muhammad urang mah mulia di hadapan Allah gara menang cinta Nabi gara-gara menang syafaat batur mah teu meunang eta nu ngajadikeun urang mulia ayat cinta Rasulullah kan Rasulullah nangis di majelisna Allah teu ngantep cek Allah ke malaikat nah hai malaikat sampeurkeun tu Muhammad sampeurkeun naon sababna nangis malaikat menghadap Rasulullah assalamualaikum Rasulullah kaget Rasul disebutkan malaikat Jibril alaikassalam ya malaikat Rabbi aya naon Jibril aya parentah naon teu aya parentah naon kalau rek nanya naon sababna anjeun nangis Rasul ngajawab ya malaikat Rabbi istaqtu bi ummati Jibril anjeun hayang apal naon sababna kaula nangis leres Gusti kunaon anjeun nangis kaula nangis keur rindu sono ka umat kaula sono ka umat kaula Jibril mayun deui ka Allah ya Rabbi Rasulullah nangis ke sono ka umatna cek Allah hibur Jibril cenah leungit ka sedihna kumaha ngahiburna bejakeun ka anjeunna kaula geus nyadiakeun ribuan istana surga hiji istana surga diisi ribuan bidadari ribuan pelayan sadayana kanggo anjeunna Jibril mayun deui cek Rasul aya naon deui Jibril kaula nyana kabar bisa ngaleungitkeun ka sedih anjeun mana Jibril geura bejakeun Allah nyadiakeun ribuan istana surga hiji istana surga isian ribuan bidadari ribuan pelayan sadayana kanggo salira tos ulah sedih deui. Apakah Rasulullah dengar itu langsung berhenti nangis, langsung ketawa, bahagia? Tidak, Rasul tetap nangis. Jibril kaget, kunaon Gusti teu bungah aya berita ieu? Jibril, Allah geus jadiakeun ribuan istana surga jang kaula, leres Gusti. Dieusian ribuan bidadari, ribuan pelayan, sadayana kanggo kaula Jibril, leres Gusti. Ayeuna kaula nanya Jibril, fa kaifa bi ummati? Kumaha jang umat kaula? Tetap Rasul mikirkeun urang. Rasul tidak memikirkan ribuan istana surga. Jibril itu bisa ngajawab kumaha jang umat kaula cek Nabi mayun deui ka Allah ta Jibril ya Rabbi Rasulullah teh keukeuh nanyakeun umat bae Allah nu ngawaler inna sanurudhika fi ummatika wala nasu Jibril menyampaikan aya naon deui Jibril ieu pesan Gusti naon Allah ridho ka salira Allah mikarido karena perkara nu dipikarido ku salira. Oke, Allah moal poho ka umat salira. Ketika urang umat menang jaminan, baru Rasulullah berhenti nangis, nyarios ke malaikat Jibril. Idan wallah la arda wa wahidun min ummati finnar. Jibril, demi Allah, kaulah terrela lamun aya hiji bae umat kaulah asup ka neraka. Kaulah terrela. Tinggal cinta Rasulullah ngabela urang umat subhanallah inilah orang-orang yang dirindukan Rasulullah amin karena Rasul sendirian ketika sahabat Ibnu Muwaihibah nanya ya Rasulullah Gusti rindu ka saha umat kaula cek Muwaihibah alas tapi umat ka Rasulullah ari abdi ya dipengkereun salila lain umat salila ari abdi lain umatna Rasulullah la bal antum ashabi lain anjeun mah kabeh sahabat-sahabat kaula spesial Rasul ngamanja ka sahabat itu nu yakin atas sahabat bakal jadi tetangga Nabi di surga Muwaihibah makin penasaran lantas yang kau maksud umat yang mana yang kau rindukan nah ku bunga-bunga ting ku bagjak ting eta jelema sampai diingat-ingat ku Gusti sampai nangis ingat ka eta jelema saha eta jelema nu mulia teh Gusti Rasul ngajawab qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani hiji kaum nu bakal datang ke terakhir sanggeus kaula teu aya
Eta jelema can pernah panggih jeung kaula, eta jelema can pernah ningali wajah kaula, eta jelema can pernah ngadenge sora kaula, tapi maranehanana iman cinta ngagungkeun ka kaula. Urang nu dimaksud ku Rasulullah SAW. Can pernah panggih jeung Nabi urang, can pernah ngadenge suara Nabi, can pernah ningali wajah Nabi, tapi urang iman cinta ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Saha deui Gusti nu dipikasono ku Gusti umat salira teh. Nu kadua birrul walidain, umat kaula anu sok nyang harepkeun nyenangkeun indung bapana menjadi prioritas utama. Budak nu sok nyenangkeun indung bapa, ngabungahkeun indung bapa, tapi sabalikna budak nu nganyerikeun hati indung bapa moal meunang syafaat. Eta budak rajin sholatna di dunia fardu sunat teu katinggalieun haji umrohna tiap tahun, tapi di akhirat ditolak ku Nabi teu meunang syafaat. Gara-gara eta budak nu sok ibadah di dunia rajin nganyerikeun hate indung bapa, nepi ka maot teu meunang ridho indung bapa. Dengekeun budak molat. Gegerewekan cinta Nabi moal meunang syafaat. Lamun anjeun nganyerikeun hate indung bapa teu mempeng araya keneh indung bapa nu geus teu aya buru-buru tawassulan lobakeun sedekah kirimkeun ganjaran khusus dan indung bapa. Kiai keur nyieun masjid nyieun pasantren kiai abdi gadus mentah 100 sak pahalana kanggo almarhumah ibu Rama abdi nyampe cuma buyut bungahna ke di dunia baheula hirup keneh indung urang bapa urang imahna reot teu di keramik acan ngebul jeung imah aing geus maot kalah dikirim keramik ka makam aya budak nu kitu tolong coba indung ngagoak di jero kubur anya butuh keramik teh baheula aing keur hirup geus pae kalah dikirim keramik sok nu karumpit aya indung bapa keneh buru gara sararujud gara diu cium dampal sampeana tetep wajah indung bapa urang peot ngaleun ku kolot-kolot teuing lain tapi peot na kulit indung bapa urang kusabab capek nguruskeun urang ti mimiti orang maaf naon rek dibanggakeun ku urang dunia jeung akhirat lamun teu meunang ridho indung bapa eueuna naonan indung bapa bayangkeun tetep wajahna sampeurkeun poe Jumaah mun aya waktu datang Pak Ma jeung bapa meujeunna jadi raja abdi jadi pembantu ngecukup tanaga emak beak jeung bapa pikeun ngaulan abdi ayeuna bagian abdi ngaulan mah jeung bapa asal emak ridho ka abdi wih hebat. Ma, Pak, abdi rek jarah jeung kiai ka Wali Songo 10 poe. Doakeun ku emak ku bapa supaya doa abdi diijabah di hareupeun makom para wali. Nyajang didoakeun ku emak jeung ku abah. Ngan bekelan mah atuh. Sawaktu ditinggalkeun ku anjeun, tong ditanyakeun mah geus disiapkeun ku abdi lain 10 poe. Tah, jang bekel emak nafkah sabulanan. Ieu jang bekel bapa tah jajan sabulanan. Sehingga bapak jeung malamun eta keperluan teu kudu anyuk utang ku abdi dijamin sabulanan. Doakeun abdi can nepi ka makom Wali Songo geus meunang kaberkahan eta budak di jalan. Dar init ka Wali Songo memeh nganyerikeun indung bapak maaf. Eta ceritan hareupeun makom Wali Songo istajib ya Allah ceri getik moal ijabah kahalangan kahijab. Sabab nganyerikeun hate indung bapa atuh indung nameh tajang maneh hideut jarah bekalan emak atuh 10 poeun salila maneh jarah kewe mah balik jarah bingung indungna aing rek nyamel ayeuna kudu nungguan 10 poe deui ceuk bapana jang meuli ropa atuh bapa bekalan kepa balik jarah ceuk bapana atuh nyengsol manten sungut aing kudu ngadaguan sia balik jarah aing hayang ngarokona ge ayeuna jejeritan hareupeun makom wali moal ijabah moal ai karomah nu sabenerna aya hareupeun indung bapa itu ge bener tah ieu nu mustajab hareupeun indung bapa urang heula kalah menang kaberkahan di makom para aulia Allah gampang doa diijabah indung bapa utama awas komo kanu jadi indung kumpulkeun harta anak sadunya arek bayar jasa indung moal kabayar bener tuh Bu dibelaan teh ngomong atuh awewe bener henteu termasuk salaki ulah coba-coba nyeri pamajikan cicing ngomong cicing kumpulkeun harta salakina sadunya rek bayar jasa pamajikan moal kabayar Pak nyaikeun Bu aing tasap di baheula ka lalaki
Agak yang resep bahaya. Masa duren ngakal jengkol. Naon jasa Allah itu bisa dibayar ku anakku salaki. Jenjang menuju kehamilan ibu sok micidan getih kotor sabulan sakali leres. Naon ngaranna? Bahasa agamana head, bahasa nasionalna mens, bahasa Sundana naon di dia? Hah? Kareseban. Bahasa premana naon? Brewok utak getih gitu. Esek memang bahasa. Brewok utak getih. Botak jadi merana. Gede mens. Cenah keur karasa men nyeri awak nyeri bitis nyeri suku bener ibu eta teh. Dengekeun kajang Maman Tony dengekeun Rudi dengekeun. Pepen dengekeun. Bener teh Bu? Salaki ngarasakeun teh. Yang terima bersih cenah. Cek ibu atau Allah teh adil. Nu men awewe justru adil. Fisik biologis diatur ku Allah. Ketika ibu men bahkan penanggulanganna gampang. Aya softtek mah. Teu beli softtek atuh gampang ibu mah tinggal lompat ka dapur jajalkeun lap kompor. Mun lalaki men ripuh eueuh softtekna. Aku lalaki men bungulan maku anduk. Dibeli mah gampang. Subhanallah. Dua, jasa awet teh bisa beli lalaki hamil, bener kan? Ulah kami teh beunteung 8 bulan keur nyiram ge ripuh awewe mah. Aneh-aneh kahayangna. Sekali nah yang dahar sangguna yang dicocol karena sirah kiai. Hamil kasurupan lagi. Ya Allah, berat tanggung jawab. Bucan ngalahir ke nyawa taruhanana. Nah ini terakhir ASI eta penyegar jang barudak sehingga tumbuh kembang sehat gara-gara aya air susu itu. Mata kumpulkan harta anak rasa dunia moal mampu mayar jasa itu. Luka dua terakhir sanu bakal menang sapah nu dilindukeun ku Nabi nu katilu nyaeta jalma anu sok rela berkorban di jalan Allah. Mudah-mudahan harta, tenaga, pikiran geus dikorbankeun ku para panitia, jamaah sadayana sing jadi amal sedekah sampeureun di poe kiamat moal mantak jadi ngurangan harta di poe sedekah justru bakal ditambah-tambah ku Allah Subhanahu wa taala. Hujan itu gerimis, cai, itu lagi duit. Alhamdulillah rahmat Allah. Jadi hujan seperti obat, wabah nuker musim ayeuna segala leungit gara-gara hujan. Amin. Urang sing jangan diraksa ku Allah. Amin. Ayo urang atuh asa sarengan. Amin.